Dumasar karena data anu dicangking ku Dinas Pertanian atau Distan Kabupaten Bandung, lahan pasawahan anu ngahgar balukan harodo tahun kiwari ngurangan batan tahun samemehna. Dina tahun 2018 lahan tetanen anu kahalodoan leuwih ti 1000 hektar. Adi dina tahun kiwari lahan pasawahan anu ngahgar teh jumlahna 887 hektar. Nguranganana jumlah lahan anu ngahgar balukar halodo jadi ciciren yen para patani leuwih surti kana kaayaan. Para patani terea anu maraksakeun nyarawah dina usum halodo. Para patani anu karereanana seuseuteun cai kiwari marelak palawija anu teu pati rea merlukeun cai. Disagerengan eta di sawatara lalawak anu masih aya sumber cai, Distan geus nyalurkeun bantuan pompa jeung nyieun sumur, kukituna para patani masih bisa melak pare. Ari para patani anu geus leuwih ti heula melak pare tur sawah nangahgar tepi ka puso, karugianana bisa ditutup ku asuransi pertanian. Kepala Dinas Pertanian Kabupaten Bandung Tisna Umara nembrakeun, pihakna nganyakeun upama kiwari patani leuwih sadrah, temarlak pare nalika seuseuteun cai, moal pangaruh kana karugian hasil panen tahun kiwari. Dirina medakeun lansiran aya potensi 1.675 ton pare anu teu bisa dicangking tahun kiwari balukar halodo. Ya, karena itu upaya kita lakukan terus kita bergerak dengan teman-teman tim di lapangan. Pertama menyelamatkan standing crop ya, jadi tanaman-tanaman yang masih membutuhkan air, kemudian ada sumber airnya, kita berjibaku bagaimana supaya itu bisa terselamatkan. Nah, kalau tanaman-tanaman yang menjelang panen, saya pikir itu relatif aman lah gitu ya, karena usia seperti itu sebetulnya tidak terlalu membutuhkan air. Pikeun ngurangan potensi penghasilan tatanen anu leungit, pihakna bakal ngarojo ngahangkeutkeun prak-prakan nyawa patani nalika nyahareup anu sum ngijih di sawatara wewengkon, utamana di Kecamatan Bale Endah anu geus ditatahareun niti 150 hektar. Eta ketak teh dipiharep bisa ngarojong para patani nyangking harga jual anu leuwih mahal nalika usum panen. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.